Niat hoyong diet, si bungsu kalah ngajak cecelenan. Hai hai hai, assalamualaikum. Guys, kumaha sararehat? Oke oke besti. Pagi-pagina ieu teh si Bang Haji nuju ngobat. Wih, ngobat di kebon, lanjut ngobat di depan rumah. Ngobat naon cenah? Ya kitu teh we besti. Ieu teh aya cabe, jeruk, sareng perbawang-bawangan. Lanjut ayeuna mah urang ngaberesan heula bubututan. Bubututan teh nya meuni kot ka pabalatak ieu besti. Urang sakantenan we ayeuna mah nyuci selimut, meuni tos bau jurig besti. Ai jurig besti. Yah, nu intina mah tos bau si Bang Haji ieu teh, bau rokok. Babak pertama ayeuna mah nyuci heula acuk. Sambil nyuci acuk sambil ngulub hui. Raos besti ieu teh, enjing-enjing niup seuneu sambil ngopi. Moal teu nikmat ieu mah endolita. Besti ari gaduh hawu mah ngirit-ngirit gas, jabi awis, jabi sesah. Ya begitulah kira-kira. Nyuci atos beres, ayeuna mah kantun ngeringkeun. Eh, pas bade ngeringkeun menak harta karun. Lumayan 2000 oge kangge meser kopi ABC. Meuni bahagia besti, mak-mamanya menak 2000 oge. Teu geuning ieu teh huina teh kalah tos asak. Jait huina, tagenkeun tekona. Babak kadua lanjut nyuci selimut. Ieu teh mumpung cuacana nuju panas. Pas nuju nyuci ieu teh si Usu cenah nya kalah ngajakan cecelan. Aya dimsum keju, mie goreng, batagor ge aya. Ya kitu we lah besti, nu intina mah jangan lupa selalu bersyukur. Oke besti, cekap sakitu heula videona. Besok lanjut deui. Assalamualaikum. Bye bye.